Rek ka mana, Cek? Ceu Haji. Ceu Haji. Iya, rek belanjakeun duit. Ngarah teu ngahunjur teuing we atuh Ceu di imah. Atuh ngarah teu ngahunjur mah teundeun we di bank. Jadi balanja teh make kartu ngarah praktis. Heuh, praktis. Ngan da Ece mah teu boga nya. Arek Ceu Haji, rek nyieun ke rekening mah. Ajang naon muka rekening ge? Ari duit aku sakitu-kitu nama. Duit sakitu mah atuh selapkeun we dina kutang. Rek balanja naon Ceu Haji? Rek beli emas atuh. Sakitu emas geus loba oge Ceu Haji mah. Kendai atuh, ari loba emas mah atuh loba pilihan. Teu cara ece, make emas teh kur eta we hungkul. Nika geus pinuh ku daki. Ah, ieu mah tamat teu make we atuh Ceu Haji. Ah, bener. Ari make emas mah ieu najan sagede ramat ge teu katempo ting balangsakna. Ceu Haji, alus ih eta tasna meni mengkilap. Nya alus atuh da ieu mah mahal. Ceu, eta motif baju meni sarua jiga nu abi. Wah, saruanya? Heeh, meni sarua jiga lap nu di imah. Ayo Ace.